mau. Langkung tipayun urang sadayana muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Urang sadayana ku Allah dikudratkeun, diiradahkeun tiasa ngalaksanakeun kewajiban sakumaha biasa. Mudah-mudahan amal urang ayeuna anu atos, anu nuju, atanapi amal nu bakal dilakukeun ku urang cing janten wasilah amal anu ditampi ku Allah, janten wasilah kenging rahmat ridho maghfirah sareng surga na Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dina ieu kasauran musannif ulama ahli dina bidang hadis anjeuna nyarioskeun man arada ayyunawwira saha jalmi anu mikahoyong. Mikahoyong naon? Allah nyaangkeun kana hatena eta jalmi. Ari urang hoyong teu caang hate. Nu dimaksud caang hate teh naha hatena nganggo lampu LED sanis. Nu dimaksud caang hate teh dina hate urang dipaparin sakinah katengterman tatmainul qulub. Eta caang hate teh. Jadi betah ketika urang ngalakukeun parentah Allah. Eta ciri jalmi anu caang hatena. Betah lamun maca Quran. Betah lamun ngaji. Betah lamun keur salat. Betah lamun bisa nulungan batur. Tenang diri teh. Sok sanaos situasi kondisi ceuk paripaosna nama urang teh teu gaduh hartos. Awak gering. Masalah ti dituti dieu seueur tapi hate tenang. Mangka eta jalmi anu dibere tenang hate. Walaupun dohirna ceuk batur mah jiga jalma anu susah, jiga jalmi anu riweuh, jiga jalmi anu bingung, tapi hate urang betah ketika Allah mere takdir ka urang naon wae sabab dina hate urang boga katenangan. Mangka hate anu kitu ciri Allah nyaangan kana hatena. Cih, kintan-kintan ayeuna urang ngaos dina wengi ayeuna betah teu? Betah. Hujan kieu nya aduh. Disimut raosna nang. Leres teu? Disimutna ku simut anu hirup leuwih ngeunah jiga nana teh hujan kieu mah leres teu? Subhanallah sok sanaos hujan ceuk paripaosna nama mudah-mudahan cai hujan nu turun jadi cai hujan rahmat. Tapi urang dibere katenangan hate, dibere rasa betah diuk di ieu tempat. Ciri urang teh ku Allah dibere cahaya, dibere nur, dibere katenangan jiwa. Sabab urang keur betah ngalakukeun parentah Allah buktosna dina wengi ayeuna urang sejatolabul ilmi. Mangka aya solusi lamun jalmi anu hoyong caang hatena dicaangkeun ku Allah manahna kalawan nur anu tam, nur anu sampurna, cahaya anu sampurna. Maka jalan solusi nanate fa'alaihi bitapakur. Solusi lamun urang hayang caang hate para ibu para bapa sadayana, mangka misti urang kudu loba tapakur. Naon ari tapakur teh? Jadi ulah disangka lain ibadah. Urang boga pemikiran kieu. Cek dina pemikiran urang teh pan pertama anu kudu ditapakurkeun ku diri urang teh
pangdur ila nafsika sumantakil lil alimil ului summa supli. Eta dina kitab Jauhar Tauhid, dina kitab Tauhid diterangkeun. Hiji anu kudu ditapakuran ku diri urang. Gunakeun otak urang pikeun tapakur teh nomor kahiji pangdur ila nafsika. Hiji tong waka jauh-jauh anu kudu ditapakuran ku diri urang teh naon anu aya di diri urang. Cih, anu aya di diri urang naon cing? Anu dohir. Urang dipaparin soca sareng ningalna alhamdulillah. Gusti, cek dina pikiran urang teh atawa cek dina hate urang teh, alhamdulillah abdi dipaparin soca. Bahkan abdiku ayana ieu soca tiasa ningal kaindahan dunia. Tah mikir kitu eta teh ibadah. Bahkan leuwih alus tinimbang ibadah sunat 60 tahun. Kuboga pemikiran sapertoskeun kitu. Beres tina soca kadigir heula kana cepil Gusti, abdi dipaparin cepil. Jeung ngupingna tiasa nguping kaindahan suara. Mikir kitu bersyukur ka Allah, ya Allah. Allah geus nyiptakeun cepil. Alhamdulillah abdi tiasa nguping. Mikir kitu langkung sae daripada ibadah 60 tahun. Engke akhirna bakal dibere nur cahaya hate. Teras kana irung, irung jeung ambeuna leres teu. Bisa ngambe mana nu seungit jeung mana anu bau. Gusti abdi tiasa ngambe. Bersyukur komo kamari-kamari manu teu bisa ngambe teh di jarauhan lin. Nya, tak lamun aya hitut bau teh ingseup we da teh geseep. Ya. Bersyukur urang dipaparin pangampung jeung ngambeuna. Itu adalah kanikmatan anu dipikeun ku Allah, tapakuraneun ku urang. Bahkan urang dipaparin lisan jeung nyariosna. Bahkan urang dipaparin waos jeung eta waos teh kuat. Lamun waos ayeuna lembek kumaha nya nyampe karese. Alhamdulillah. Masya Allah punya rios. Ayalna lisan urang tiasa ngabahasakeun maca shalawat sapertoskeun tadi. Maca Al-Qur'an. Nyarios anu sae. Itu adalah kanikmatan tapakuran nu aya di diri urang. Dipaparin panangan jeung kepatna, sampean jeung lengkahna. Napakuran kana anu aya di diri urang. Eta matak nimbulkeun kana bakal diberena nur cahaya hate, katenangan jiwa, katenangan, katentreman hate. Kan aya jalmi teh ceuk paripaosna nama hartana bro di juru bro di panto. Tapi hate na henteu naon. Teu tenang. Leres teu? Aya di jalmi teh anu hartana teu seueur tapi hatena tenang. Nu leuwih alus mah hartana seueur nya hatena naon? Tenang. Eta anu diharepkeun ku saha? Kurang sadayana leres teu? Kanikmatan anu sangat luar biasa. Mata lamun urang hatena bersih jeung caang jeung tenang mah para ibu para bapa sadayana sok sanaos urang tuang teu jeung rencangna teu jeung deungeuna tapi hate bunga nikmat leres teu sok sanaos situasi ayeuna caang tapi hate poek ah riweuh we leres teu. Sok sanao situasi poek hate caang betah we. Leres teu? Contoh penjaga penjara betaheun teu di penjara? Betaheun. Da puguh penjaga penjara nya pagawe penjara polisi misalnya tawa sahawe di penjarana betaheun teu?
Betah hendak tenang hatena digaji. Pagaweana eta leres teu. Tapi ari penjahatna anu di penjara betaheun teu di penjarana. Sok sanajan dibere dahar gawe kadang jarang leres teu. Naon sabab teu betah? Sabab hatena teu narima. Leres teu. Ari penjaga atau pegawai penjara masuk sanajan 24 jam di penjara bunga sabab hatena narima. Ari penjahatan nama anu di penjara nama teu betaheun sabab hatena henteu naon. Nah ibaratna kitu. Ayeuna urang cicing di tempat ilmu betah jeung teu betah nama kumaha hate. Lamun hate betah berarti ciri narima, tenang, caan. Tapi lamun hate teu betah, teu narima. Kartos teu. Mata hiji anu kudu ditapakuran ku urang teh tong tebih-tebih anu aya di diri urang. Buktosna urang dipaparin panyawat we ku Allah. Leres teu? Ripuh karaosna. Nikmatna sehat, nikmatna badan. Mata alhamdulillah. Urang dipaparin kasehatan. Nu teu damang mudah-mudahan cing dipaparin kasehatan. Jeung jalmi anu narima hatena anu bercahaya hatena anu tenang hatena mah bahkan terkadang kieu dibere gering oge teu ngarasakeun sedih. Bahkan teu ngarasakeun ripuh. Da bakal kieu, Gusti, alhamdulillah abdi dibere naon? Gering. Beureun lamun abdi teu gering mah moal sadar nikmatna sehat. Bisi jalmi anu teu dibere gering atawa teu diuji ku Allah mah bisi disungkun ku Allah. Sapertikeun Firaun. Firaun teh pangnangaku pangeran teh sabab 450 tahun hirupna teu pernah rieut-rieut acan. Akhirna ngaku pangeran. Tah umat muslimah hamba Allah nu dicintai ku Allah mah ku Allah diuji naon wae supaya eling ka kami ku jalan dibere ger. Kieu contona. Urang gawe di handap. Tuluy aya di luhur teh jelema nu murakeun duit. Dicokot mah duit. Cokot langsung dipesak. Kan. Dipurakeun deui duit, dicokot mah. Dicokot langsung dipesakan teu loba beja leres teu. Tapi nu di luhur teh murak lain murakeun duit ayeuna mah murakeun bata. Gejret murakeun bata. Kana sirahna bakal ditingali mah anu murakeun. Ditingali. Ari pas dipuragan duit mah teu ditingali saha anu naonna. Nu murakeunana atawa nu merena ah pesakan eta loba beja. Leres teu. Tapi ari pas dipuragan bata langsung saha eta atawa naon geus teu. Paham teu maksudna? Urang dibere nikmat ku Allah mah teu sadar-sadar cek Allah teh. Hayo we menikmati nikmat anu dibikeun ku Allah. Ku kami dicoba tah, ku mangrupikeun naon? Panyawat, ujian naon keluarga, ujian di anak, ujian di pamajikan, ujian di salaki. Langsung urang teh, Gusti. Allah teh hayang etana gitu, hayang eling cenah ka kami gitu. Paham teu? Allah teh betaheun. Istilah bahasa urang tapi tamanya nyebat betaheun teh. Pikeun Allah mah da teu betah lain bahasa makhluk eta mah. Kira-kira bahasa urang mah Allah teh resepeun. Itu. Resepeun kana naon? Ka hambana anu selalu manggil nami anjeunna. Matak lamun rek ngadoa teh walillahil asmaul husna. Hayang rizki aya solusina ya rozak ya patah. Itu kan? Ya hayang diriksa ya hafid. Hayang dipaparin ku Allah ya waham. Ta Allah teh resepeun. Ceurikna urang nyebat manggil nami anjeunna. Matak supaya sadar cek Allah ku kami anjeun bakal dicoba. Dadi imahi urang oge geuning. Urang bageur, pamajikan bageur, budak bangor. Budak bageur. Itu kanya pamajikan bageur salakina ka ditu ka dieu. Salaki bageur budak bageur pamajikanana cerewe. Aya wae ujian teh leres teu. Da teu lurus.
Nah Allah make mere kitu ka urang dina kahirupan supaya urang teh sadar, Gusti. Allah teh hayang eta lamun ceukna hikam. Nyeulin bahasa simkuring, bahasa kitab hikam gitu. Jadi Allah teh hayang kieu hamba teh itu lamun dibahasakeun ceuk urang mah, Gusti. Geuning nikmat sehat teh. Geuning nikmat boga budak soleh teh. Geuning nikmat boga salaki atau pamajikan soleh teh ayeuna urang diuji. Tuh, gitu kan leres teh. Aina dina rumah tangga, urang ka pamajikan ka anak mere napakah ibadah sanes. Ibadah ku mere naona, ku mere napakahna. Tuluy ayeuna urang ditunya dina rumah tangga aya istilah pasea ibadah sanes. Ibadah Allah rek mere ka urang ilmu supaya urang sobar dina menghadapina. Leres teh? Jadi kabeh oge takdir Allah nu dibikeun ka urang sadayana. Eueuh ayeuna nu lain ibadah kabeh ge ibadah tergantung urang narima jeung napakuranana kitu. Beres urang napakuran kana perkara anu aya di diri urang, nikmat anu aya di diri urang kurang geus ditapakuran. Summan takil lil alimil uluwi. Tuluy urang teh tangah ka luhur. Ka langit. Gusti nyiptakeun langit teu aya tihangna. Di langit aya bulan, aya bentang, aya matahari, bahkan Allah nurunkeun hujan. Kawasaan Gusti kabeh ge ku Gustina. Tah mikir kitu tanah ka langit jam 2 peuting we tanah ka langit, simkuring jam 2 peuting sok kaluar tanah ka langit kitu. Napa Quran? Masya Allah. Keindahan ciptaan Gusti. Tah mikir kitu teh ibadah. Alus keneh mikir kitu daripada salat sunat 60 tahun cen. Komo lamun dibarengan ku salat sunat mah. Ngalain berarti kieu lain hartina kieu. Angges lebat tapakur salat sunat mah lain kitu. Salat sunat ngareuyeuh tapakur ongkoh kitu kartos teu. Ngan lamun dibandingkeun kitu. Matak para wali jadi wali teh saleresna mah loba tapakur. Nepikakeun guru simkuring di Manunjaya, Allah maghfir lahu warhamhu wa'fi wa'fu anhu. Anjeuna itunya naikkeun ka ma'rifatana saur dina kisah bukuna dina manakibna. Dugikakeun ku guruna teh dikubur hirup-hirup. Aya nu siap dikubur hirup-hirup di dieu. Nah make dikubur hirup-hirup supaya ngarasakeun kumaha alam naon teh. Tah batur mah dugikakeun kitu. Hayang supaya eling ka Allah teh nepikakeun dikubur naon? Hirup-hirup. Mata guru simkuring ahli dina bidang ilmu tauhid. Urang oge bisa meureunnya minimal urang mah sok ku simut welahnya popoek kitu nya. Gusti poek geuning. Komo meureun di mana? Di kuburan bari sempit. Leres teu? Tah mikir kitu teh ibadah. Paham para ibu sadayana? Beres tapakuran anu aya di luhur sumasupli tingali anu aya di handap. Nu aya di handap naon? Laut, gunung, nya daratan, sasatoan. Kan urang ayeuna kamari gunung meletus oge leres teu geus tegang leres teu. Ku Allah gampang diancurkeun. Laut ku Allah diseblokkeun ka daratan. Gampang bahkan lega keneh lautan daripada daratan. Leres teu? Ningali sasatoan Allah nyiptakeun hayang, ngahaja keur urang. Bisi urang hayang dahar jeung daging tah aya ayamna, hayang jeung sapi, daging sapi, hayang jeung onta aya. Eta teh fasilitas pamasihan ti Allah keur urang. Urang kari bersyukurna. Tah mikir-mikir kitu kana sagala rupi anu parantos dipasikeun ku Allah dina kaagungan Allah, mangka eta teh termasuk jalmi anu bakal dipaparin caang hate, tenang hate, tentrem hate. Matak aya istilah ubar diri mah aya di diri gitu. Leres teu? Ubar diri mah aya di diri. Ngan supaya ngayakinkeun kitu
pemikiran anu aya di diri urang urang mah sok kadang menta solusi ka batur. Teu nanaon. Supaya memperkuat padahal mah panyakit anu aya di diri ubarnana teh anu aya di mana? Di diri kene. Ngan terkadang jalmi butuh dipaparin sadar usaha ku batur. Mata aya istilah urang jeung batur teh kudu akur ngahiji dulur ngajadi gitu. Hartos teh saling membutuhkan. Mata para ibu para bapa sadayana kungalangkungan dina weungi ayeuna urang ngaos mudah-mudahan sagala rupi anu parantos dipastikeun ku Allah ka urang sadayana urang cing bisa napakuranana. Da lamun urang bisa napakuranana jeung narimakeunana mah eueuh nikmat anu dibikeun ku Allah, eueuh ujian anu dibikeun ku Allah, kabeh oge rek nu manis, rek nu pahit, kabeh oge bakal karasa amis lamun urang hatena caang. Laras teh. Lamun hatena narima. Wal itiadi bil maut. Salajengna lain ngan saukur urang tapakur tuluy kudu aya anu dijadikeun itibar keur urang. Naon? Maut. Papatah aya dua ceuk Rasul. Hiji Al-Qur'an. Al-Qur'an mah anu bisa nyarios papatah ti Allah teh. Kadua maut, maut mah anu teu tiasa nyarios. Maut anu kumaha? Maut anu datangna teu bisa disangka-sangka, teu bisa diperkirakeun. Kapan urang maut jeung di mana urang maut? Itu teu bisa diprediksi sabab urusan ruh kuliru min amri rabbi. Urusan ruh, urusan Gusti Allah. Mata buahna tina tapakur kana nikmat anu dibikeun ku Allah ka urang engke bakal timbul urang rasa boga eling kana maot. Lamun geus boga rasa urang eling kana maot engke urang bakal eling ka dat anu nyiptakeun maot, ka dat anu ngahirupkeun, ka dat anu ngarizkian saha Gusti Allah. Matak aya istilah urang kudu ngabogaan guru teh kitu supaya aya anu ngabimbing ka urang. Da lamun teh mah urang teu boga guru engke urang bisi salah naon jalan. Kan di jalan ge aya petunjuk-petunjuk leres teh jalan anu kitu. Carana kumaha supaya urang bisa deket ka Allah? Ku jalan dianterkeun ku guru urang anu bener-bener ka urang ayeuna ngabimbing. Carana deketan tempat ilmu, deketan jalmi-jalmi anu saleh, suhunkeun patwa-patwana, pituah-pituahna, insyaallah urang bakal salamet. Mata kunaon para ulama, para kiai di pasantren, di aji kitabna. Ieu teh ngaji kitab kusapertoskeun anu diaos ku para santri mangka pengarang ieu kitab bakal nyapaatan ka urang sabab ceuk nu ngaran kitab dari nu ngaran kitab geus yakin ahli surga nya da wali tepati-pati tiasa ngaran kitab pasti walina Gusti Allah. Ke di akhirat teh saha jalmi anu pernah nyaba ningali maca kitab anu dikarang ku kuring. Hayu urang asup ka surga jeung kuring. Kitu para mualliful kitab teh. Sabab sabada syafaat Rasul aya syafaat para wali, para ulama. Kartos teh para ibu para bapa sadayana. Mata pelajaran keur urang sadayana pikeun para bapa, para ibu anu garaduh urang kali anu meujeuhna di pasantrenkeun. Pasantrenkeun ka pasantren anu mana di eta pasantren teh diaji kitabna walaupun aya istilah pasantren tahfidz al
Quran. Sabab orang-orang Wahabi, pemahaman-pemahaman Wahabi ayeuna teh nyumput nana teh di pasantren-pasantren tahfidzul Quran, termasuk orang-orang si Syiah. Tak hati-hati, lamun rek masantren keun murang kali tingali guruna, bener teu ieu sanadna? Di mana guguruna? Naon wae pelajaranna? Ulah pedah aya istilah gratis, leres teu? Memang gratis ngeuna, tapi teu aman tah pikeun akidahna saha budak urang, teu aman pikeun akhlakna budak urang, akhirna kan cilaka. Kartos teu para ibu para bapa sadayana. Matak pikeun budak urang salamat, nya kitu deui ge urang supaya salamat, sok pasantrenkeun budak urang anu bener-bener sanadna. Kadua, waman aroda ayyakuna lahu badanun sabirun. Saha jalmi anu hoyong dipaparin ku Allah, boga awak, boga badan teh dipaparin sobar. Mataka Allah mah kieu nyuhunkeunna teh, Gusti, wios abdi dipasihan musibah oge, da jelema mah salama hirup moal leupas tina naon? Musibah, ngan paparin abdi sobarna gitu, supaya jadi ibadah. Jalmi anu ngamaksud hayang badan sobar, walisan dakirun dipaparin lisan anu tukang dikir eling ka Allah, wa qalbun khasyun hayang dipaparin hate anu husu ka Allah, fa'alaihi bikasrotil istighfar. Maka jalan solusina nate lobakeun we maca naon? Istighfar. Hayang mah solusi, hayang badan dibere sobar, lisan tukang dikir eling ka Gusti Allah, hayang dibere hate anu husu, solusina nate cing loba istighfar. Istighfar ka saha? Astagfirullahaladzim li kadiri wali walidaya ka indung bapa, istighfar anu teh wali ikhwanina wali akhwatina wali masyayikhina, kadulur lalaki, kadulur awewe, kaguru, wali jami'il muslimina wal muslimat, sakabeh muslimin istighfaranan ku urang. Maka ku Allah bakal dibere badan sobar, lisan tukang dikir, hate dibere husu ku Allah. Bahkan lamun jalmi anu ngadoakeun mangmacakeun istighfar ka jalma mukmin pamaget jeung mukmin istri, maka setiap istighfar anu dibacana atanapi setiap mukmin saurang saurang mana teh dituliskeun ku Allah hiji kahadean. Ari mukmin kan seueurnya di alam dunia teh. Matak pantes nya jalmi anu seueur eling dikir ka Allah kumang macakeun istighfar, kuloba tapakur, kunyeun itibar, eta teh bakal dibere katenangan hatena, bakal dibere nur cahaya hate. Tak mudah-mudahan wabil khusus anu hadir di ieu tempat ku Allah Subhanahu wa taala, termasuk simkuring nu nyariosna da can biasa, urang dibere cahaya hate. Kartos teh para bapa sadayana. Sabab mahal cahaya hate teh. Teu dibikeun ku Allah ka setiap jelema henteu. Contohna we. Dina malam Jumat sok aya pengajian. Dina malam Sabtu, dina malam Senin, dina harina sok aya pengajian, tapi kabeh teu daek ngaji. Leres teu? Bahkan di setiap imah boga Al-Qur'an, tapi teu kabeh tiap imah eta Qur'an teh dicabak atanapi sok dibaca, leres teu? Hanyalah orang-orang khusus anu ku Allah dikersakeun, digerakkeun hatena pikeun daek ngalakukeun ibadah. Mata urang salami hirup di alam dunia mah kitu nya, dikersakeun daek ibadah eta teh kanikmatan anu badag. Da ku Allah teu dibikeun kabeh. Jelema daek naon? Ibadah sok sanajan statusna jalma nu iman, Islam. Geus bubuh ari kafir mah. Kaimanan mah geus bubuh teu dibikeun. Ieu mah statusna iman Islam, tapi manehanna teu daek ibadah. Matak bersyukur lamun jelema ku Allah diboga-boga kahayang hatena,
hayang ibadah ciri eta teh hatena caang. Kan wa inna ahlal ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'rufil akhirah. Ciri mah kieu ibu, lamun aya urang ningali jelema tukang nyeun kahadean di dunia na teh. Contoh, salatna rajin, ngajina rajin, silaturahimna rajin, infak sedekahna rajin, kitu nya. Jeung tatangga jeung dulur akur eta teh cenah ceuk rasul. Itunya eta teh ciri jelema anu rek dijadikeun hade ku Allah di akhirat kitu. Jadi tong jauh-jauh ku, Pak, rek ngirikeun ieu jelema teh hade jeung gorengna teh ceuk Allah, tingali we doirna kitu. Kartos teu. Tingali we doirna. Lamun doirna alus, ciri Allah rek nyeun alus ka eta jelema, walaupun teu jadi jaminan nya. Terkadang aya jelema doirna alus, tapi ternyata maotna sulhatimah seperti Barsiso. Tapi santena Allah geus mere ciri, bahkan didauhkeun ku Rasul, didauhkeun ku Al-Qur'an, jalma anu hade dohirna maka hade cenah hakikatna nage. Ciri Allah teh nyaah ka eta jelema. Mata cing alus dohirna walaupun dina dohir dina hate urang can bisa khusyuk jeung ikhlas. Contoh, ibu, lamun urang make tiung, make gamis, gitunya. Wanita urang ayeuna goyang dumang, joget. Moalnya, atanapi si bapak-bapak make kopeah, make sarung, make sorban, make gamis. Wanita bari make kopeah, make sorban, make gamis, mabok atau jina atau judi, mak wanita. Tewani dina erek nanake lahan hela kopeah. Wah ieu rek gapeh lahan hela kopeah, lahan hela sorban, ganti hela setelan terus teu. Dalam arti naon? Penampilan dohir eta teh ngaruh kana hate. Da hate langsung bersih mah hese. Matak dibantu ku naon? Penampilan alusna dohir. Paham teu? Sim kuring keur di pasantren Bangor, hayang Bangor. Itunya. Da tuani make naon? Kopeah, lah heula kopeah teh dipesakan. Mata kopeahna nu kieu baheula mah nu bisa dipesakan. Sabab era lamun asup kamu nonton bioskop kitu kan ya. Make kopeah, oh santri-santri make naon-naon nonton. Mata laan heula. Kitu kan terus teu. Oh berarti ngaruh penampilan naon teh. Dohir. Mata sok dohir mah cing alus, kabeh kudu jiga ajengan. Di sorban, di gamis, tasbih bila perlu 7 meter. Itunya kongkorongkeun geulankeun supaya urang ngajaga jadi teu wani rek maksiat teh daerah kupakean kitu. Hartos teu. Ibu sering make mukena, sering make gamis, rek maksiat teh teu wani, leres teu? Daerah kunaon? Kupakean. Atanapi urang sering ngahiji jeung jalma nu saleh, rek maksiat teh, oh era euy keur bareng jeung si ieu. Jadi we teu jadi naonna teh? Maksiatna teh tah eta pentingna cing alus dohir. Matak cek Allah cek Rasul wa inna ahlal ma'ruf fid dunya hum ahlul ma'ruf bil ahli hade di dunia maka bakal jadi ahli hade di akhirat. Cek Allah ge hade. Matak kieu we hirup mabuk. Lamun urang dibere katenangan dina ibadah, ciri Allah teh narima kana ibadah urang kitu. Hartos teu? Lamun urang ngalakukeun sesuatu tetenang bahkan riweuh, ciri Allah teh bendu. Lamun dina kagorengan Allah bendu, lamun dina ibadah, ciri ibadah urang kudu diperbaiki. Jadi bisa kajawab sebenarnya mah ku hate urang leres teu? Ci Allah teh nyaheun teu ka urang, tanya hate urang, ari urang tenang teu ketika ibadah? Ngan lamun anu paling paur mah kieu, jelema ketika maksiat dibere tenang dina maksiat. Allah teh nyungkun ka eta jalma teh. Kartos teu. Jiga jalma menta duit, dibere tapi bari dialukeun tah atuh hayang duit mah. Dibere duit mah tapi bari naon? Nyungkun. Kartos teu. Wa inna ahlal munkar fid dunya hum ahlul munkar fil akhirah. Sabalikna, jelema tukang goreng di dunia na dohirna tukang goreng eta teh ciri ku Allah rek digorengkeun. Matak aya hadis may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sajalmi anu rek dikeresakeun ku Allah hade maka eta jalmi teh bakal dibere ngarti urusan agama.
sabada urang ngaji teh jadi meningkat ibadah teh. Gitu kan? Tuluy urang teh resep kana nu ngaran pengajian teh, resep kana nu ngaran shalawatan teh, resep kana nu ngaran manakiban teh, resep kana silaturahim sedekah jariah teh, resep akur jeung dulur jeung tatangga teh, resep kana maca Al-Qur'an teh, tah eta teh ciri jalmi erek dijieun hade ku Allah. Urang mah sok kadang kabur rek dijieun hade ku saha teh. Ku Allah teh nyaleres teu. Allah teh maksa ka urang kudu hade, tapi kadang urang ditinggalkeun. Beberapa alasan waktu ngaji nyen alasan naonnya supaya teu ngaji. Eta teh kabur tina kanya Gusti Allah. Paham teu paribu sadayana? Matak urang hayang apal naha Allahnya jeung henteuna, tanya we hate urang. Tenang henteu hate urang, bungah teu hate urang. Ngan dengan catatan, lamun tenang dina ibadah ciri Allahnya Ngalamun tenang dina maksiat ciri Allah bentuk. Lamun urang tenang ketika nyeun ka gorengan, ciri Allahnya ka urang supaya urang eureun tina eta naon? Ka gorengan. Mata urang bisa ngariung di ieu tempat, ngariung di ieu masjid, bisa silaturahim, ieu teh mangrupikeun kanyaah anu dibikeun ku Allah, teu kabeh jelema, teu kabeh makhluk Allah dibere kanyaah sapertoskeun Allah geus masihan kanyaah ka urang sadayana dina wengi ayeuna. Mata alhamdulillah urang sadayana tos dikersakeun ku Allah, ditakdirkeun ku Allah, dijadikeun jalmi anu Islam, ditakdirkeun tiap dinten urang haos, ieu teh mangrupikeun kanyaah ti Allah, mudah-mudahan kanyaah ti Allah anu parantos dipastikeun ku Allah ka urang, urang cing amanah narimana, cing satrasna, urang dugikakeun kacandak dugikakeun nu namina maot. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mudah-mudahan urang sadayana ku Allah dikuatkeun iman Islam, dijembangkeun milik rezeki, disehatkeun dohir batin, dihapunkeun dosa, dipaparin keturunan anu saleh tur salehah, anu teu damah. Wabil khusus panginten panersa ustaz Koswara sareng Haji panginten nuju teu damang sareng sadayana keluarga sareng sadayana anu teu daramah ya. Anu teu sehat teu tiasa disepat jamina masing-masing mari kita terang pokona mah sahawai wabil khusus Kampung Manco anu teu damang mudah-mudahan dipaparin kesehatan. Amin. Sakumaha biasa ku teu damangna mudah-mudahan dipaparin kasobaran sabab Allah mere ujian ka urang teh hiji Allah rek naekeun darajatna eta jelema. Allah mere ujian ka urang teh kadua Allah rek ngahampura kana dosana eta jelema. Katilu Allah mere ujian teh lamun eta jelema tukang maksiat supaya eureun tina maksiatna. Atak kabeh oge nikmat ti Gusti Allah mah. Mudah-mudahan we cing jadi ibadah. Nu damang jadi ibadah, nu teu damang jadi naon? Ibadah. Nu gaduh kasab tani dagang bubur kasab naon we cing barokah ku ngalangkungan urang ieu naos. Nu gaduh pamaksadan, pamaksadan dohir, pamaksadan batin, mudah-mudahan dikobol dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Pamaksadan anu teu kasepat ku simkuring mudah-mudahan Allah nya ngaijabah da Allah langkung uninga. Yakin Allah bakal ngaijabah kana sagala rupi pamaksadan urang sadayana. Wabillahi rubbi barakati umul Qur'an nas'alukal ijabah wal karamah wal ma'unah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Faghfir lana wa liwalidayna. Sakitu anu tiasa dihidungikeun musim kuring kirang sareng langkung nyuhunkeun dihapunten wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.